Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kami dari SDIP Arasid, kelas 6 Abu Bakar. Berikut tugas wawancara bahasa Sunda. Wawancara bahasa Sunda UMKM Produksi Sagu, alamat Nadi, Kadumangu, RT 4, RW 2. Assalamualaikum, punten Pak Ieu Abi Rafael, saudara rancangan Sakola SDIP Arasid Sanja, kade wawancara ka Bapak kumaha prosesna ieu panggilingan sagu. Waalaikumsalam. Bapak orang terangkan ya di proses nyin sagu. Iya pertama membahas sampelnya. Enak sampel itu harus dikupas, harus bersih, diangkat kena iya. Dari kena iya kan proses iya teh marut. Kan tadi terus pengumbahan teh langsung kena parudan nah ieu teh. Tadi nang tepo tah parut kan iya. Terus betulna kena panyaringan. Nah, dia penyaringan kena bak. Kalau kena bak, saya pakai videonya kena hempas. Nah, itu jeung ngapung cai sagu. Anu tadi dijelaskan jawabannya. Kena saringan, kena ieu. Nah, kita ngapung cai sagu. Didinya teh oke, enggak itu kena hempas. Nah, iya deh, itu tina hasil penyaringan. Ngaranna teh hampas. Namun secara iya nama panggilan nama omboknya itu diproses deui, dijemur deui sarua proses sagu. Nah, tadi Bapak dijelaskan, kesingan kurang jelas, sok disini ada pertanyaan. Sok nanya kalau apa ieu namanya? Iya. Sok nanya kesingan kurang jelas mah. Ieu abdi alik panggilingan sagu mimiti ti tahun sabaraha? Ieu teh mimiti produksi teh di tahun 1880 hingga 2025. Pak, ya Alvin, anu demelna sabaraha orang? Pin udah melate kabehna teh aya 10. Tilu nu giling, genep anu moe. Pak, ieu Pami ari libur produksina dinten naon, Pak? Hari libur teh dinten Jumat, atau Minggunya. Karena ieu mah kan ngepasna make manual, masih kene ku jalmi. Jadi nanggung kena Jumatan jadi libur. Pak Abdi Aksan tadi aya proses nandek kana bak nandekna sabaraha lami waktosna nepi ka jadi sagu. Nandek teh paling start ke teh 5 jam. Nah, teh lamun tos lagi 5 jam teh dibedahkeun teh dipicen cairna jadi ala saguna. Di ala saguna teh kayak proses deui ngajemur. Pak, ya Alfi, sampe nu digiling sapoe sabaraha ton? Sapoe teh ngagiling eta biasa teh 5 ton sampai. Pak, ieu pair ari moe sagu sabaraha lila waktosna? Waktosna teh jadi lamun musim halo domba pada juhur ge tos diangkat. Beda deui jeung lamun musim hujan. Lamun musim hujan mah waktosna teh 2 dinten. Pak, tadi aya hampas sampe eta jeung naon? Hampas teh jeung pakan ternak. Sapi, domba, entok. Ya pokoknya mah eta nu biasa sok makan naon jukut. Biasanya dicampurna make hampas sampe atawa hampas tahu gitu nya. Nah, terus jelasnya sadayana nya mudah-mudahan ieu kabehan ieuna murid SDIP teh sing jadi pengusaha anu sukses nya. Nya atas sakitunya jelas nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.